Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Gusti Allah teh anu ngajadikeun tatangkalan kekebonan jannatin ngaranna Marusat tinu ngampar di taneuh dimimitian ku bonteng ngampar di taneuh samangka ngampar di taneuh kacang ge ngampar di taneuh baik eta teh kacang cabut maupun kacang nate termasuk kacang panjang ngalampar baheula mah jatilok diturusan kacang teh dihandap ya harap kakara kuari bae barang aya orang berebes tetep bae ngaranna marusat bae teh marusat bae cabe teh marusat ngaranna ngampar dihandap jago ngaranna ngampar dihandap artina tangkalna teu berkekuatan marusat ngaranna ya jagong ya cabe ya gitu tangkal bangsa tangkal gitu kucai segala tangkal gitu non ngakangkung baim termasuk karena anu buah nu gede teh anu panjang teh naon ngaranna kukuk buah kukuk buah waluh buah bonteng buah samangka eta marusat ngaranna nang saha tah sia ngajadikeun sing ade nang aing cek Allah awas ku abeh nang aing jelema melakuku metetet bete daek bagus-bagus tidak bagus-bagus melak deui tetep bae metetet bae melak deui tetep bae salah melak cak kolot baheula mah melak kuku masing hade hiji teu meunang bari diuk iya tuh kolot baheula mah di mana jadina ge lamun bari diuk engke nurut buat engke cenah eta buahna teh ngarengkol bae kolot baheula mah kosil nangtung sia melak kukuk mah nangtung set hiji nomor kadua ulah napas itu kalau bae mah ya pamakena ulah napas ya bakalan bagus atuh boga pamake aju make bahasana naon menyem-menyem na aya mah bere ku aing engge poho deui melak kukuk melak cabe sing ade eta melak kukuk melak cabe bae mun kahareup bae kitu tah mun kahareup mah beres kudu mundur atuh geus pamakena eta mah kolot baheula mah mundur sia melak cabe mah trek mundur urang maju bae kahareup teu tarohan ieu datang ka bagus bae mun teu budak kuali mah teu nyahoan cara-carana ai kula pan baheula tani ngangon kebo kula baheula ngangon embe lamun ember ada kurwe penci angel kagede penci habak aju geus menang saminggu ieu pencit deui aju ieu pencit deui yang datang ka imam mesnya ka mana beak tah ieu marusak nang Allah si hade dicontohan ku Gusti Allah samangka ngampar bonteng bae bonteng budak kuari mah teu jahoeun urang datang ka kebon tak neuleuh bonteng hayang tak ke bonteng eta urang tutupan make talpok ulah napas tutupan trek ngaleos urang ka ditu teu kudu kebel 5 menit balik deui ka dinya ujianna segede kieu nu di luar mah teu nyahoeun udah teu kayak kieu pokona mah aduh tapi lain lohong eta lain bohong asal ulah ditoel lamun ditoel burung aya bonteng ku urang toel congokna tutupan datang ka dinya buka deui koneng kos kitu bonteng mah tutupan make talokop plek tinggal ke 5 menit 10 menit ka dinya gede sorangan terus anu bisa ngagedean nang Allah eta hebat biasa kurang ditutupan deui teh terus urang ngalewas ka dinya deh balik deui ka dinya gede tutupan deui kurang ngalewas deui ka dinya aki-aki geus teu bisa didahar kolot bener gitu eta pangalaman keur baheula tadi teh kos kitu urang hayang nyayur kukuk bareng datang lah kakarak segede kieu ye
tutupan kurang tinggalkan 10 menit kadi jadi gede. Masya Allah tak zaman baru budak kuari mah nyahueun kos kitu. Aya jelema melakukuk tecep koneng salah berarti katoel cep deui koneng deui nang Allah ngonengkeun walaupun pada kitu dasar nama salah adat tetep nang Allah jaga nangis lah aing moal melakukuk deui bohongan kararoneng bae kriting teu beres hujan breg aing menang 3 poe 4 poe di sisi iman aja imah kukuk bagus apa teh kukuk jadi sorangan wow gede wah Masya Allah kembangna loba teu diganggu kunyana ge jadi jadian ieu wah naon balaya wah bisa ngadahar bisa ngajual jadian ngahaja-haja urang tah nungguan jadian hese baheula nu mantap buah daging buah ganda rasa buah kaweni saha nu melak tilok beak teteh kajen kukumah buah golek buah kaweni dan lain sebagainya anu melak buahna Masya Allah datang ka daun teu kadeuleun ku buah kabeh keur encan aya buahan mah eta teh tangkal daun buahan barang buahan tama tangkal buah daunna hebat ikan marus hati daga Allah urang deuleu kasempatan ka ditu Karawakidang baheula mah bu neuleu kucai bayem neuleu kangkung Masya Allah ngeplak resep jasa neuleu oyong neuleu bangsa naon kitu ngaranna anu paitenan paria aya nu panjang teh paria lusuk make batu teh ka dinaon teh paria belut wah ngampas subur darah itu sebab aya cai kuari sarua mang kunaon teh dipelakan eta nah saya ngaya pembebasan we tereh ka duit ieu atuh dipelakan mah angel sakana ka duit lah hideung-hideung awak dan duit saeutik mending dibebaskan bae sekaligus juta-juta ka ditu na pan teu boga kajen ka ditu mah anak lah kalanti siku jelema kuari teu mikiran anak teu mikiran incu nu baheula mah aki-aki ge melakalapa ki kunaon melakalapa jieu atuh kajen atuh aki umur sabaraha 70 ai umur kalapa sok da ka buahan sabaraha 5 genep 7 ieu ka umuran teu lain jang aki jang anak incu aki-aki hebat aki-aki hebat aki-aki goreng ki kunaon teu melakalapa teu moal ka umuran kaburu modal aing atuh lain yang anak incu ieu tih sebodohnya anak aki-aki bolohon wah dikarari itu aki-aki ye panjang lalakon aki-aki teh baheula Masya Allah ih pohara teh pola pikir dirubah ku Gusti Allah nah iya menang Gusti Allah ngajadikeun jajadian kekebonan marusat nu ngampar model tadi nu ngeunah maupun nu teu ngeunah keur carita nu ngeunahna cara tadi geus puguh di kebon teh eta mah cecendet Masya Allah loba jasa cecendet katokak loba jasa tadi pelak di ambalaya tadi di kebon teh nungaran suwek nungaran badur ambalaya pahini kuari mah mun teu nyaho mah suwek jeung badur teh bisa-bisa badur pajar suwek ku jana aju ku jana diala gara siap kuburan mah sing hades ya eta zaman ya Allah zaman mun urang ka kebon teh segala rupa tatangkalan aya geus puguh bangsa paci-paci dan lain sebagainya bujang kaget deuk ngalanaon urang di kebon saha nu melak ja eueuh nu melak Masya Allah karim urang datang ka dinya teh cecendet manigeus arah rasak teh dialan kuari mah hayang hiji cecendet bege tangkalna jang obat kencing manis hues lain hese deh hues hese saat babari baheula teu asa jadi obat kuari barang hese jadi obat jambu batu bejana jadi obat ayo coba cecendet jadi obat
anu baheula masuk pakai ngarujak teh ku urang teh anu gitu cangkudu loba kuari di mana tuh aya cangkudu jakuari mah geus berubah tadina tangkal cangkudu kuari mah jadi putri Puri Jaya baheula tangkal cangkudu kuari jadi Puri Jaya baheula di itu tangkal cangkudu sagala tangkal tongtolang kuari mah jadi kitu perumahan rajeg teh ya. Nah kos gitulah berubah. Nah kita tangkalan nang Allah cak Allah sing ada tekadkeun sia wa ghairu ma'rusya jeung nu teu ngampang nu aya tangkalan timimiti tangkal nangka di dieu mah dijelaskeun korma termasuk tangkal buah tangkal rambutan berbagai tangkal-tangkal nu aya tangkalan be sing hade aing nu ngajadikeun cek kusal tekadkeun awas kulantaran aing nu ngajadikeunana atuh sia ulah sok sahukum-hukumna kudu deuleu atuh ku sia mana nu halal mana nu haram sing hade ta eta teh ngaran-ngaran ge ngaran-ngaranan nang saha ngaranan baheula urang teh nyaho ieu naon ieu centek nang saha teh ngaranan centek urang pan teh nyaho eta hari iya derawak teh nyaho pan buah kuari banyak asal nyaho ka derawak atuh derawak teh pelor mun perang teh jeung Belanda ngalah derawak urang jadi dereder ieu mah harus tapi urang ngangkat tembak atuh pae atuh sampai derawak atuh tapi lamun dibacaan heula ku urang la ilaha illallahul azimul halim la ilaha illallah rabbul arsyil azim la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arsyil karim ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatahu ya fatah balangkeun ku urang henteu ngajegur henteu atuh babacaan derewak emang kurang gitu atuh babacaan atuh puasa heula itu beda babacaan lu puasa jeung teu puasa kok bisa beda sih iya Fatihah baca kudu tilok puasa jeung nu teu ikhlas bacakeun Fatihah kudu sok puasa jeung nu ikhlas atawa teu kudu puasa ngan ikhlas atuh beda bacakeun kudu teu ikhlas Fatihah ngiribeuteung meta cai ka nu teu ikhlas bacaan Fatihah bila perlu Fatihahna cara muammar Bismillahirrahmanirrahim ngaji tiris makos kieu bacakeun inugeun kana nyeri beuteung pae bacakeun Fatihah kudu ikhlas geus teu maksud ka beuteung teu maksud ka irung teu maksud ka pokona nasehatkeun inum sehat kok kumaha sih kiai resepna mun hayangnya ente saeutik dibuka urang lamun irung urang ngambeul sesengitan irung urang ieu sesengitan zahir saya make minyaknya saya make minyak oh iya orang make minyak kambeut tah ku irung urang kitu kene nu bau saya rada lain deui oh iya jadi urang teh sakapeung waktu mah jadi pelacak urang eta irung kuari bagian batin malaikat teh ku Gusti Allah ditugaskeun supaya ngahadaman jelema anu maca Quran, maca sholawat, zikir, jeung babacaan malaikat turun, malaikat sayarin ngeren. Artina nu terus beleumpang ditugaskeun ku Gusti Allah, tah mun pengajian kieu malaikat hadir, ngabejaan ka para malaikat. Kadieu. Aya nu ngaji di dieu, kadieu. Ditambahi ku nyana karumpul jauh mantap kieu nu hadir teh lain jelema kabeh ih sia mah kumas
aing keur carita sia mah wae. Lain jelema kabeh. Aya nu malaikat ge. Cak malaikat ulah ka dieu. Ulah ka dieu, ngaji mah ngaji tapi ulah. Ulah. Tuh. Kan bisa gitu. Satu sisi malaikat nu ieu mah tadi kadieu nu aya deui pangajar ulah. Asal malaikat kadieu ka malaikat engke ge jelema dititahan ku malaikat datang. Lamun cak malaikat ulah ditahan, malaikat sorangan ngarana kamari ulah padahal ngaji kitab lah eta keneh, tapi diulah ku malaikat. Geus asal malaikat ngaulah ka para malaikat, jelema teu ditoel ku malaikat, teu datang. Kok bisa gitu sih Kiai? Oh, malaikat teh ngambe. Ketika orang zikir la ilaha illallah kadelekan ku malaikat la ilaha illallah urang keluar. Lamun henteu make bahasa urang cicing bae perem urang tapi hate urang la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha hate malaikat ngambeun ka awak urang seungit diambeun ku nya seungit ye seungit teu nyahoan nya keur maca naon urangan seungit mentek teu dicatat ku malaikat sebab teu kadenge malaikat mah nyatet tu kadenge mayal fizumin qaulin ila ladai raqibun atid nu kadenge dicatat oh sieu maca la ilaha illallah catat tapi lamun urang ngapeureum teu nyatet mentek zikir khopi man nu nyahongan Allah ngan malaikat ngambe seungit di awak ieu seungit seungit cenah ngagerokeun malaikat kade ieu teu kadenge teu kadeuleu babacana tapi seungit coba jauh coba ieu seungit karumpul malaikat ngagulung di dinya mentak sih ada orang mun zikir sorangan gedebuk ulah bentah ulah sih ada nu paek tadi teh seungit ngaji gitu keneh kadi cek malaikat kadi jutaan malaikat hadi taruru aladir sayarin malaikat sayarin bener seungit tak ketika orang zikir Cipudoli misalnya ya mungkin tahlilnya la ilaha illallah la ilaha illallah cek malaikat bau ulah kali ulah aing bau cek malaikat jangan bau ulah oh hate la ilaha illallah na eta dicatat kunyana ngan strip bau aya stripan kunaon eta teu ikhlas hatena jadi hayang cau Ambon bau ka Ambeun kunyana tah ieu ngaji ge kitu kere ngaji cek malaikat seungit ka dieu oh ja heueuh ka hayang nanaon nya nama hiji Allah tapi lamun ngaji di masjid kudu bau kunaon hayang amplop bau kan cek malaikat geus ka masyarakat teh ulah toelan ulah geuna ngaji bau aing ge hampir utah aing pacar alagaan bener sia sia tolol aing ngaji kos ge ngaji batin ngaranna oh baueun malaikat mantap geus teh aya deui cek malaikat teh keur tadi nya ieu keur aya nu zikir seungit bau bentek geus aing mah kadinya lah cek malaikat moal geus tungguan we di dinya bentek nah kuari maca Fatihah tadi teh tunu teu ikhlas Bismillahirrahmanirrahim sugan bae nya cager aing dibere kudang sugan bae meureun sajuta bae dibere gasugi subhanal maghdubi alaihim waladdallin inum geuleuh nya mudah-mudahan aduh sinum kumaha rasana tambah nyeri anu ikhlas bismillahirrahmanirrahim inum geuleuh kumaha mangkarasana alhamdulillah rada hampa inum deui alhamdulillah rada hampa
Kok bisa beda? Apaan tadi malaikat ngilu? Ayo tadi mah pan caina cai tiis menang di sumur. Jadi jadi beteng kan? Diberi cai sumur atau pae? Pae atuh jelema minimal ngelengit tambah. Tapi cai sumur aja di bacaan Fatihah kun ikhlas. Pada malaikatan milu kadinya. Malaikat ditiupkan milu ka jero. Terus diinum ke malaikat asup ka jero. Cek malaikat nu mana nu nyerina sih. Oh iya cek malaikat ya dipaut punya. Set. Gegeran bae. Mana WC? Ngising. Tadi paut ku malaikat eta. Siapa kudu dijabarkeun we heran nih gua. Eker carita-carita batin di bahasa urangkeun supaya paham. Geus malaikat teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah ngadatangan nu ngaji, nu zikir, nu tasbih, nu tahlil nyana ngabejaan ka para babaturanana. Ketika ikhlas ka ambeuna seungit, ketika teu ikhlas ka ambeuna bau. Mentak tetep bae masyarakat teh bau, malaikat nage bau. Ikhlas ke coba ge. Nah, urang wiridan sholawat. Allahumma sholli sholatan kamilan wa sallim salaman kamilan. Dan alwi lokado ka malaikat. Aya nu babacaan. Bau. Datang malaikat misalnya, bau tan. Bau. Emang naonnya? Hayang warungna maju. Bau jasa ya. Bau lah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad la ja'alat alaihi alwujuh wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Oh, itu mah sholawat lain sembarangan teh sholawat. Waduh. Wah, eta mah lamun dibaca. Sholawat eta mah haram we. Eta mah ijazahna ge teu meunang ditulis sholawat eta mah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala alaihi alwujuh wa khasyata ila qurban tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin bihajati. Eta mah mantep ka dieu ka ditu teh mah. Jotosan ge mun make sholawat eta beda. Beda jotosan. Ha. Dikitu ge teh pertanda sholawat tah. Nah, supaya nempel di malaikat tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ala alaihi wa sallam. Tinjukeun ku urang, atuh sapira tanaga ieu tapi aya malaikatan. Ngejengkang jelema malaikat. Eta malaikatna nempel di dieu. Urang wirid. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Sak malaikat. Bau. Emang udah pelek. Pakai ngawirin itu. Atuh baueun. Atuh sholawatna bau, pakai ngawirin barang bau atuh bau. Cek malaikat gideg kuat cek kan. Aduh, ya gaji aing usim tiis kos kieu. Ya carita batin teh kos gitu. Mentak lelembutan kan aya di urang. Cek ahli thariqah mah ngan bahasana tinggi-tinggi mun thariqah mah latifatul qalbi latifatur ruh latifatus eta teh lelembutan. Malaikat ngambe ka lelembutan urang. Tuh, lu batak ahli Allah mah makin yakin sebab naon? Lelembutanana malaikat bage ngambe atuh ka Allah. Malaikat bae nu ditugaskeun kita mendampingi nyana teh geus seungiteun ngambe lelembutan urang. Lantaran dipaksa tadina mah embung urang zikir la ilaha illallah embung kabeladiana mah jadi daek kabeladiana jadi nikmat. Nginaheun malaikat seungiteun cak malaikat seungit amat ieu malaikat teh seungit ngambe urang aya la ilaha illallahan aya sholawatan ikhlas ka Gusti Allah makin ikhlas makin seungit malaikat bae ngambe seungit cak nyana lelembutan urang ka ambe ku malaikat lelembutan urang komo ku Allah nu nyieun. Mata kurang ahli lelembutan itu ge ahli lelembutan urang jeung lelembutan urang jeung itu ngadu nyaun nyana ci aya waliullah kieu beker cicing bae jelema di jalan
Dekanyana sanggeusna dekanyana datang di jalan teh ya dipanci-panci duit teh ye aing boga duit 1 juta jeung kiai 500 nu 500 deui ieu teh dibelikeun 200 ka jeruk nu 300 deui besi aya fakir miskin nu menta-menta dibikeun jadi 1 juta kabehna datang assalamualaikum waalaikumsalam nu 300 sing hade besi poho cak kiai teh nya dan kapangi jeung fakir miskin nah yang ke kampang mus aya mun aya fakir miskin ulah datang ka teu dibikeun nya kaget teh jiban nyawan kok bisa lelembutanana neropong lelembutan kiai teh nu geus jadi wali neropong nu 500 jang kiai nu 200 meuli juruk hasem-hasem ge nu 300 jang fakir miskin diamanatan tah ku kiai nu lelembutanana geus tajem supaya naon sebab eta lamun kabawa ka imah deui poho kabawa ka imah deui nu 300 teh nu jang fakir miskin teh sapoe 2 poe ngendek eta kapan jadi kalajengking bakal urang mah teu nyaho hakikatna jadi kalajengking sebab naon geus lain nu urang geus diniatan jang fakir miskin diendekeun di imah urang sarua jeung kalajengking aya di imah urang mantak kiai eta ngabejaan sia deh nu 300 bisa fakir miskin segera tak eta teh nyana teh ngabejaan beusi kabawa ka imah duit-duit keneh ngan kulantaran geus dipikeun di hate teh geus dipikeun berarti geus lain nu nyana dibawa ka imah jadi kalajengking. Nah, pohoan dipake meuli lauk, dipake meuli beas, dahar barang jeung pamajikan jeung anak kan jadi kalajengking tah. Di jero cak anakna bah nyari beuteung. Kunaon teh sia? Geus ngadahar lauk eta, jelok eta mah jelok teri. Abana ka jero abah ge rada karasa cenah. Cek mana ngajungkel dong. Kurang akhir beuteung ya ngadahar naon urangnya atuh kalajengking pan tadi nyakit di jero tuh teu nyaho ta urang teh kana hakikat kos kitu tah nu mantak jeung ahli Allah maka teh barangnya na bebeja deui ka kiai nu tadi waalaikumsalam kurang minta cai kurang tuh nyari beuteung atuh nu 300 teh endahan dipake meuli japu kusia kalajengking eta lelembutan teh main tuh dak be urang keur diuk lelembutan urang main neuleuh jahe tring jahe ge tring tah lelembutan main tah lain lembutan goblok tah mah tah eta mah lain lelembutan tah nafsu beda lelembutan jeung nafsu tuh baguna putihnya budak kurang mananya lelembutan main ya lain lelembutan bego tah mah sia mah du bogo wae burung Lampung bangunna ieu beda kulitna putih bener marah tuh bener tuh gede adat Lampung itu lain lelembutan nafsu beda ke lelembutan jeung nafsu tah lelembutan urang kaambeuk ku malaikat seungit tah supaya urang seungit ikhlaskeun ge asal geus kaambeuk ku malaikat seungit bagi aduh geus malaikat nu saejeun kade seungit dari uk saya diri dari yuk nyana diri nu ngajina baksa 20 nu hadir malaikat jutaan engke malaikat nitahan ngaji noelan emang kitu ditugaskeun ku Gusti Allah tuh mantak teu sambarangan tata dina aya 300-an di masjid teh kuari kagolkar nyana cek malaikat jadi benteknya kamari mah seungit malaikat jeung malaikat ngobrol barang aya pohon beringin jadi kieu cek aduh cek malaikat jadi kieu bentek cek ada bentek nah jelema geus bau ulah kadari bau ditoelan kumaha dijagaan ku malaikat ge nu endek ge kadinya nu endek dipengkolkeun ka warung ku malaikat dipengkolkeun ngopi bae di warung nyonyok emang geus aja aing deuk ngaji ngopi cek nya di dieu nang malaikat mengkolkeun siapa yang bau cek malaikat daripada sia kabauan engkena sia diajakan ka golkar bau sia eta tah eta keur carita dijabarkeun ta kos kitu tah tuh ieu ngaji mah rusak jadi kadinya nang Allah urang lamun geus nempo kadinya ngeri atuh salat urang mah bentek meureun salat
malaikat salat mah salat teh budak bau bacaanana. Kada batak lamun urang deuk salat di jero huntu urang aya cehil malaikat embungeun. Mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun coba ge di Fathul Muin diunggal kitab sunah urang teh nyehil. Sebab naon? Nu mantak Kangjeng Nabi nyunahkeun eta teh aya rahasiahan, aya malaikat anu cicingna di dieu dibaham. Paranti mun urang maca nyana anu ngajelaskeun dulur cek malaikat teh. Wahai para malaikat, ieu babacaan seungit yeuh. Eta lamun eueuh cehilan. Lamun aya cehilan cangkena naon eta? Mungkin malaikat ke. Sebab malaikat kan tilok dahar malaikat mah. Geus neuleuh cehil teh gilaeun nya na. Ieu teh naon cekena. Geus nya teh daekeun ka dinya. Ditanya, "Pan sia teh ka dinya?" Aya cehil. Mantak malaikat teh sebenarnya sieun ku cehil. Cehil teh sing ada teh mantak urang sunah naon ngaranna naon ngaranna lain nyusur helanan tadi nyeuhil sunah selilit ngaranna nya sunah nyusur nambah kasunahan abi bersih malaikat senang dan mantak ente lamun deuk kitu salat sing hade deuk wiridan ge deuk wiridan ceuhil atuh rusak nyata ngadahar jengkol nya di dinya aya deh oh cek malaikat wow batur ada kagak ayo jengkol ngamuk gitulah cerita ngaji batin lain sama malaikat nu cicing di urang lain hadam babacaan nu cicing di urang nu mantak hubbiba ilayya min dunyakum salasum dipake karesep di dunia anjeun tilu cak Kangjeng Nabi hiji at-ta'attur minyak sengit eta teh maksud Kangjeng Nabi awak urang sengitan ulah ya kokotor abeh malaikat datang ka urang nyatu antara sesengitan zahir urang jeung sesengitan batin urang wasiwak jeung nyiwak nu katilu wan nisa lantaran ngabungahkeun hate urang boga pamajikan teh kan terhibur ku pamajikan bright hate teh senang geus lamun hate senang urang maca zikirna maca sholawat kan ikhlas eta kan bantuan pamajikan urang coba lamun pamajikan urang manyun bae urang maca sholawat teh lain inget ke Kangjeng Nabi kan Allahumma sholli sholatan tutut gede sholli sholatan kamilah dawa sial tuh pamajikan goblok guys je cak malaikat pan kiamat tapi sholawat katutut di bawah manyun nya kos tutut bae keur mah beungeut na tutut beureun teh aju bae ngamuk ge tah cak malaikat teu beres ieu eta lah saeutik nyentil urusan batin kos kitu mentek tiup fuh atuh aya malaikatan nempel di dinya tiup kudu sok main gaple fuh jurig aya di dinya ye ulah sambarangan tuh mentek ni lain sa tiup-tiupna وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات Allah anu ngadamel tatangkalan baik tatangkalan anu ngampar teu aya tangkalan maupun tatangkalan anu aya tangkalan model buah model korma model tangkal rambutan dan lain-lain sebagainya kabeh meunang nyieun Allah ditambahan deui ieu mangatokeun khusus kana anu umum ansya jeung Allah ngajadikeun nakhla tangkal korma padahal tadi geus garo marusat wazara jeung anu sok dipelaku urang tetanduran anu sok dipelak anu mukhtalifan ukulu beda-beda buahna geus ana beda-beda buahna kadang-kadang deui bentukna ge beda kadang-kadang aya nu buah bentukna akur tapi rasana mah beda urang neuleuh buah bernuk gede bangun amis belah teu baku urang rasakeun tapi lamun urang neuleuh kitu jeruk bali gede belah amis bentukna hampir sarua gedena jeruk bali jeung bernuk tapi kapan rasana mah beda
gitu kene bubuahan teh aya anu akur kadeuleuna teh aya anu beda tapi rasa nama tetep bae moal akur jeruk ieu jeung jeruk itu bangun akur teh rupana tapi beda komo jeruk jeung salak mah komo jeung manggis mah dan lain sebagainya na ieu nang saha ieu sing hade cek Gusti Allah awas menang aing teteh nyeun masyaallah urang baheula mah keur leutik teh zaman subur tapi bubuahan teh langka paling jago rambutan ti korelet datang ka dieu ti curug paling jago eta doang teh manggis geger sararese komo bangsa lungkang lengkeng nu karari itu mah hese berapa kuari tangkalna masyaallah kadu ambalaya rambutan ambalaya lengkeng ambalaya jambu loba jasa manggis loba jasa kemudian itu ayeuna mah kitu anggur berbagai anggur baik anggur Bandung teh nu hideung asem aya deui anggur Australia hideung amis aya deui nu ti Amerika pir berbagai-bagai buah pir jambu pir Shanghai ping Siangli dan lain sebagainya loba jasa baheula mah hese tapi kuari dibere babari rahasia Allah nang Allah teteh ngajadikeun teh sing hade urang teh nyaho tangkalna kos kumaha eta pir tapi buah pir ambalaya kulantaran leta urang beda jeung leta urang luar negeri muludan dibere pir teu beuki urang teu beuki diangsongan pir teh lain leta urang teh mah kos kitu mah tuh leta urang mah emang leta teh tempe tetap dibere daging ge meunang mah utah bae tapi lamun dibere teh tempe masyaallah tembang dipanggang jeung teh tempe waduh geus kieu bae nya nama teh ieu mah dahar pohara jasa poho ka eureun aya jurigan ieu mah dahar jeung naon emang sia dahar mah di kampung mun dibuk butet kitu waduh jeung tempe sakian tempena ge dibeulem jeung naon deui tembangna dibeulem emang ngeunah jasa tanding ceknya emang nyana mah ti leuletik dididikna tempe atau tempe bae mantap kumaha dididikna jelema mah kos kebo mun kebo tadi di paraban endog ti leuletik atuh gadena beuki endog kulantaran tadina jukut bae jukut urang ge lamun hayang ngabuktikeun anak urang ya anu kalima mah di paraban jukut geus bae sia hayang nyaho coba landog bae jukut geus gedena ge jukut bae kumaha kabiasaan teh mah padaharan kabiasaan teh iya tuh urang Amerika nu mantaknya resepkeun roti atuh biasa urang Jepang nu mantaknya mah kentang atuh geus biasa urang Korea nu mantaknya mah lauk bae atuh emang geus biasa urang mah sanguna ge henteu bisa mun cara urang Padang gitu tau urang lamun ka Padang teh dibere nambah lagi 3 ieu can di dahar geus 3 deui mah cekna geus teu ukur aing hiji wae lah gagarateun 3 cekna geus jadi 4 berarti kabehna urang Padang isi beak tah moal cek urang Padang tenang sebab dididikna tadina urang mah kos kitu disebutna geus sapiring metung gitu geus teu kudu jeung naon jeung uyah doang jeung uyah kolot baheula mah uyah digoreng ditarasian dibawangan dicabean geus geus mantep biasa geus teu kudu jeung naon coel deui kadinya geus jahari hirup hari hirup paranjang di umurna kuari barang dahar jeung daging parendek umur geus garanti deui kuari mah jeung uyah we habak lah ieu tatangkalan dang Allah ya Allah bubuahan beda-beda warna beda-beda rupana tetapi aya nu akur engke rasa aya nu beda nang Allah wazaitun warrumana mutasyabihan zaitun jeung dalima hampir akur dauna hampir akur teh urang lamun ningali tangkal dalima jeung tangkal zaitun baheula mah zaitun teh di Arab kuari mah aya urang Arab di urang coba-coba melak zaitun lantaran di Arab nage tangkal zaitun mah aya di Thaif sedangkeun cuaca Thaif pasarua kanjing cuaca di urang nu pangjing Nabi pernah ka Thaif teh anu haju kanjing Nabi teh di dinya dilukai
eta Thaif teh subur mentak lamun di Mekah aya cabe di Mekah teh aya segala terong di Mekah teh segala aya bonteng di terong di Mekah teh segala aya kitu samangka ku imah malah aya dangder aya hui di Thaif sarua jeung di urang Thaif mah Masya Allah sarua persis taneuhna dan lain sebagainya kurma jadi di Thaif mah malah kurma Thaif paling bagus jajadian biasa para nah zaitun tin di Thaif eta teh hampir akur dalima jeung saya jeung kitu non kitu zaitun cek di dina ge zaitun warruman mutasyabihan hampir akur dauna tapi kapan buahna mah beda pesek kurang beda bahkan mun dicaritakeun mah buah dalima mah hiji buah nu tadina menang di surga lamun urang bisa ka sorga engke jeung mudah-mudahan nah engke bakal kapanggih jeung buah dalima aneh engke di sorga teh aya buah dalima jadi mah kos di dunia di Mekah kan gelede di urang mah kan laletik nah engke di Mekah mah buah dalima ku gede-gedena dibelah dua plek kos samangka dibelah dua plek tak eta teh tutup teh tanu sabelah tah bisa pakai imah jadi keluarga bangsa